sobat ibu teh tilu, sobat kuring tilu, anger anu utama nama adalah agama. Kumaha atuh anak pamajikan ngarabisan nulungan ngadoakeun, tapalkeun agama. Kumaha atuh harta ngarabisan nulungan, pake dina agama. Yatim tulung, nu susah talang, nu bingung bere, nu teu boga beas bikeun, nu can boga imah pangnyeunkeun, maka harta eta jadi saksi di alam akhirat. Lamun sararea paham, ngerti karena bahasa ungkapan kuring, mudah-mudahan bubar ti dieu teh jadi balager. Jug langsung kita tanya pada KM kas masjid sabaraha 1.300.000 deui. Nama kejeng apal itu dituliskan. Saldo. Cek ibu teh atuh kirang sakitu mah. Terus iya jamaah pengajian udah tutap titip. Kudu gede nitip 50.000 ge saurang. Nu beunta. Udah bakal jadi berubah itu. Beres ti dieu teh bakal berubah. Enjing ibu ameng deui ka dieu bakal berubah jadi angka 3.300.000. Sabab poe ieu menang 2 juta. Ya. Tah lamun kuring engke saminggu ka dieu itu ngadon ngurangan berarti pengajian teu nerak, Pak.